sana ringkang ringkang sejak pangantenan gelis sok gerah hurungkeun eta harupat disengat aya dinyalakan apinya dibakar naon si harupate nya eta nyere kawung nya nyere anu tina tangkal kawung di dia dina meuleum harupat urang doakeun ieu panganten sing ditebihkeun tina sifat getas harupate sampai nyala terus ditiup berdua udah nyala tiup berdua bismillahirrahmanirrahim iya itu masih ada baranya pegang ininya dicelupkeun gelis seneukna dicelupkeun biaslah tuntaslah sok dicelup diangkat deui gelis diangkat nyerena teras dipotong-potong kuduaan dipotong-potong kedua kuduaan potongkeun sing dugi ka potong deui teras alungkeun ka ditu nu tebih sok dina ngalungkeun ieu harupat alungkeun sifat akaawonan anu aya dina diri si Neng sareng si Aa sok kalayan ucapan bismillahirrahmanirrahim alungkeun gelis bareng alungkeun lung iya salajengna acara nincak dong Neng si Deku dibuka sendalna gelis pastina capek sok si Deku buka sepatu si Aa na dia dina mepeskeun ndog teh cikal bakal keturunan urang doakeun ieu dua panganten mugia dipaparin keturunan anu soleh sareng soleha sok jempol si Aa'na diangkat dina ndog tis kaditu ka dieu di luhur sok Aa taikin nah nanti hitungan ketiga baru diinjak ya aya kalayan ucapan bismillahirrahmanirrahim hiji dua tilu diwasuh cuk diwasuh terus hilap sekarang sudah halal ya ayah iya selanjutnya meposkan kendi gelis Neng nyepeng sirah nak Aa nyepeng bujur nak ini bujur kendi di dia dina meposkan kendi simbol meposkan segala permasalahan dina rumah tangga Neng gelis lamun urang rumah tangga seueur masalah aya masalah cekap dipepeskeun kuduaan dipecahkeun berdua aja ya ulah bade dikasaha-saha wawartos ka mamah ka bapa komo ka tatangga anu sifatna moal pisaeun kendi asalna tina taneuh urang bakal mulang kana taneuh kalian ucapan bismillahirrahmanirrahim hitungan ketiga baru dipecahkan ya Neng ya hiji kaluhur Neng diangkat dua kahandap tilu digoyang ulang ya hiji kaluhur dua kahandap digoyang ucapan bismillahirrahmanirrahim sini Neng dijatuhkan satu dua tiga kebotkan waduh Neng aduh ya kendi buah asem tangguh ambil sekali lagi ke bawah etana cuitna kehandap sok dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim satu dua tiga
Alhamdulillahirobbil alamin. Salajengna nyaeta huap lingkung neng calik. Entoslah tekedahnya nengnya. Sokeun ke ieu mah aya nu bagian anak. Sok hayo calik ayeuna urang acara salajengna huap lingkung. Mama ngadeg. Mama berdiri. Neng Palidia gelis. Neng Palidia aa Palidia. Aa sebelah sono duduk. Iya. Tah dina huap lingkung. Huap minangka kanya anu jadi indung. Huap panuntung dina mangsana lalagasanna mah. Mamah kapungkur sok ngahuapan si Neng si Aa. Tah ayeuna bade ngahuapan dina mangsana lalagasan anu terakhir. Ku huapan anu pinuh ku kanya ah sareng kadedeh tinu janten indung. Sok mah kalayan ucapan bismillahirrohmanirrohim. Allahumma barik lana fima rozaktana wakina azabannar. Mangga mamah disuapin, mangga mamah dihuapkan kasih Neng. Mamah ke si Aa ya. Ayo mah, satu dua tiga dihuap disuapin si Aanya. Dimakan Aa, Neng gelis mungkin di emamnya. Bade raos bade teraos kanya ah nu jadi indung kanya ah ti mamah mangga dituang dimakan Aa dimakan. Bapak sekarang giliran bapak. Bapak mangga. Bapak dulu bapak suka nyuapin si Aa ya kalau disuruh si mamah lagi sibuk. Nah sekarang suapan terakhir di mana si Aa mangsanya mau rumah tangga dengan penuh ucapan doa dari orang tua. Gelis sep ya mamah sar ya bapak bade ngahuapan hidup anu terakhir di mana mangsana hidup lalagasannya eta bade mangsana rumah tangga. Kalayan ucapan bismillahirrohmanirrohim. Allahumma barik lana bima rozaktana wakina ada banat. Mangga disuapin. Iya makan ah. Mau enak mau tidak enak itu kasih sayang dari orang tua. Mangga bapak calik deh. Neng ayeuna silih huapan. Aa, Aa duduknya ngagep Neng. Sekarang udah halal, udah sah. Tangannya ya, sambil ya. Panganten urang silih huapan. Kukanya asar kadedeh duaan. Kalayan ucapan bismillahirrohmanirrohim. Allahumma barik lana bima rozaktana wakina azabanar. Ayo Neng, tahan, tahan. Lihat kamera. Kurang silih leutan. Ayo, bismillahirrohmanirrohim. Satu, dua, tiga. Iya, Neng, Neng. Nah, lihat ke kamera. Sok, Neng, eutela, Neng. Bisi aus, Neng. Eutela, dia aja. Satu, dua, tiga.
acung ke kamera. Iya, diacungkan. Alhamdulillah. Ngegegel untuk kajang-jang nak dia bareng sok ngegegel ping-ping ah. Iya tuh tahan kabitaun anu dihandap kabitaun hoyong ngegegel ping-ping tos gelis salah jenanya eta balon mana tadi teh aya balon penggentos japati balon mana tukang balon mama ngadek nih. Kakak berdiri sama bapak di sini. Si Ahanya di tengah, Neng di sini di tengah. Oh berarti diturun aja bapaknya. Oh iya iya, ntar aja ya, ntar dilepasnya ya. Didieu. Dina terakhir nyaeta ngalepaskeun balon minangka gegentos tina japati simbol dina ngalepaskeun tanggeyan Aisyah nu jadi sepuh kanu janten putrana ngalepas Aa Neng yang mau rumah tangga semoga rumah tangga kalian mendapat ridho Allah sakinah mawadah warohmah. Bapak sareng mamah ucap doa gelis kasep beral gerak miang jung gerak lumaku doa bapak marengan hidup duaan manuk hiber kujang jangna. Ayo ulangi 1, 2, 3 bismillahirrohmanirrohim. Wah balon agen teho gening tos gelis kasep.